Ngadahar sop gurame ampir-ampiran kabereyan ku cucukna jabaning badan. Oh iya urang rek masak sop gurame besti tuh boga hulu gurame tingali minikot sagede alaihim. Bakat ku badag ieu si daging guramena pinuh ku lemak tingali besti lemak ikan bae da lemak ikan mah moal jiga lemak sapi nya besti. Leuwih sehat kitu ari lemak ikan mah. Urang siapkeun heula bumbuna bawang bodas bawang beureum jahe na sing loba. Ngarah teu hanyir sing loba jahe teh ayeuna urang kulubkeun tuh jahe heula ti heula jeung bawang bodasna digeprek we hungkul tong loba teuing dan kerek make bawang putih bubuk. Tah lamun geus ngagolak ieu ayeuna urang asup-asupkeun bumbuna lada bubuk. Tong poho make pala bubuk jeung bawang putih bubuk ngarah leuwih seungit kitu. Bumbu penyedapna asup, uyah asup, gula asup, tong dipecinan besti da ieu mah geus gurih. Pokona mah lamun geus ngagolak ieu karek asupkeun tah laukna. Pokona mah lamun masak sop ikan eta kudu ngagolak heula caina karasa bumbuna karek asup laukna besti. Jadi si laukna ge moal ancur kitu da teu kudu dikucak-kacek geus karasa bumbuna. Terakhir asupkeun we bawang daun seledri, cengek jeung tomat. Ambe seger kitu bestinya dituangna teh. Auran aku bawang goreng bari jeung teu bener ieu teh ngagorengna teu garing. Baelah cik urang alas heula besti ngeunahnya tiris-tiris kieu mah tuh jabaning rada bindeng ieu teh geus rek pilek deui wae nya lamun usum tiris teh urang mah sok teu kuat besti. Mending ngeunah gurih haneut besti kana beuteung ieu si dagingna meuni pulen teh. Ieu teh aslina gurame teh hijina na teh aya 5 kilo besti. Matak bakat ku badag si dagingna teh loba gajihna ieu teh besti masak teu diminyakan oge menikot kahinyai. Tah keur budak mah alus ieu teh lemak ikan siga kieu teh nya. Ai urang mah ngeunah ngan asa leuneng kitu ngadaharna loba-loba teuing gajih mah. Ieu teh da gurame teh pamere besti matak saeutik oge ariteun cenah hijina 5 kilo tapi masakna saeutik heuh pamere matak laukna sabeulah oge. Pamere ti lemur ti lanceuk besti. Ngan ngeunah besti kot kabeak jeung cai-caina ieu tingali lemak beuteungna ge menikot gurihna.